Mincak Usu ngijih Bupati Bandung Dadang M. Naser meredih masyarakat, sangkan salawasna iatna lebah ngariksa turta nalingakeun kaayaan di sabudeureun lingkunganana. Utamana warga Kabupaten Bandung anu nganjerak di lalawak anu diirong rawan ka tarajang musibah alam atawa anu imahna ngadeg di sapanjang babantar walungan. Nincak usum ngijih masyarakat Kabupaten Bandung diperdih sangkan salawasna sayagan yang harapan musibah alam, kawas musibah tanah ungiser, tanah urug, caah, sarta angin puyuh. Upamana wae lalawak anu rawan katerajang musibah caah kawas Dayeuh Kolot, Bale Endah jeung Bojong Soang. Sukomo Kecamatan Ranca Bali, Ciwidey, Pangalingan Turta Kertasari, rawan katerajang musibah tanah urug. Bupati Bandung Dadang M. Naser meredih masyarakat utamana anu nganjrek di handapeun lamping anu rawan kaurugan tanah sangkan sagancang ngalaporan ka pihak pamarentahan anu pangdeukeutna. Masyarakat dikoordinasikan oleh camat dan kepala desa apabila ada rumah di bawah tebing longsor segera tidak boleh dihuni. Diberi pemahaman dan terus atau dialihkan mana yang dipindahkan. Itu jadi jangan sampai dibiarkan karena bencana. Jadi kalau di bawah tebing, kalau teman-teman wartawan menemukan, segera beritahu kita itu harus saran pendapatnya, ini harus pindah. Hawa nu teu bisa dilelebah narekap di sababaraha leuweuk di Jawa Barat, utamana di Kabupaten Bandung anu rawan katerajang musibah alam. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.